Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-babus saminu ari ieu eta bab anu kadalapan pi padilatil adani dina martelakeun kautamaan adan. Padilah adan. Qala parantos ngucap saan Nabi sallallahu alaihi wasallam, man saha jalma adana anu adan man lis sholati karna rek migawe sholat sab'a sinina kalawan 7 tahun mustasiban barina anu karna Allah kataba tah nuliskeun saha Allahu Gusti Allah lahu ka itu man baro'atan kana kalubaran minan nari tina naraka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man saha jalma adana anu adan man sinta asarota sanatan kana 12 tahun wajabat tah wajib lahu ka itu man naon al jannatu sawarga. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man saha jalma adana anu adan man khamsa sholawatin kana 5 pirang-pirang salat fardu imanan karna iman wahtisaban jeung karna Allah gupiro tah dihampura sahalahu itu man ma kana dosa taqoddama anu geus ti heula min dan bihi tina dosana itu man. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, salasatun ari 3 golongan yasimu eta ngaraksa hum kana itu salasah saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala min adabil qabri tina adab pakuburan. As-sahidu kahiji jalma anu maot sahid wal muadzinu jeung kadua jalma nu sok adan wa mutawaffiyu jeung jalma anu maot fi yaumil jum'ati dina poe Jum'ah wa lailatil jum'ati jeung peutinganana Jum'ah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, lau ya'lamu lamun nyaho saha annasu jalma-jalma ma kana perkara sina makana ganjaran pin nidai anu aya dina adan wasopil awali jeung anu aya dina jajaran kahiji summa lam yajidu tuluy henteu manggihan itu man illa ayyastahimu kajaba kudu yen ngagilir man alaihi kana itu emak lastahamu tah bakal ngagalilir itu man. Walau ya'lamuna jeung lamun nyaraho itu man ma kana perkara pi tahjiri anu aya dina gagancangan la tastabaku tah yakin bakal paheula-heula itu man ilaihi kana itu tahjiri. Walau ya'lamuna jeung lamun nyaraho itu man ma kana perkara pi atamati din anu aya dina salat isya wasubhi jeung salat subuh la atau tah yakin bakal daratang itu man huma kana itu atamah wasubhi walau habwan jeung sok sanajan ngarorondang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man saha jalma samaa anu ngadangu man an-nidaa kana adan
Paqabbala tuluy nyium eman ibaha maihi kana dua jempol leungeunna eman. Pawadoa tuluy nyimpen eman ala ainaihi kana dua panonna eman. Waqala jeung ngucap eman marhaban bidzikrillahi ta'ala qurrata a'yunina bika ya Rasulullah kana lapan eta fa innahu pa'ana maka ari kuring sapi'uhu eta anu nyapaatan hu ka itu eman yaumal qiyamati dina poe kiamah. Wapaidu jeung nungtun hu ka itu eman ilal jannati ka sawarga. Waqala sallallahu alaihi wasallam ida kana di mana bukti naon waktul adani waktu adan putihat tah dibuka naon abwabus samai pirang-pirang panto langit wastujiba jeung diijabah naon ad-du'a wa ida kana jeung di mana-mana bukti naon waktul iqamati waktuna qomat lam turadda tah moal ditolak naon dakwatuhu doana itu eman. Waqala sallallahu alaihi wasallam man saha jalma qala anu ngucap eman ingdal adani dina nalika adan marhaban bil qailina adlan marhaban bis salawati wa ahlan kana lapan eta kataba tah nuliskeun saha Allahu Gusti Allah ta'ala maha luhur Allah lahu ka itu eman alfa hasanatin kana 1000 pirang-pirang kahadean wa maha jeung ngalebur Allah anhu ti itu eman alfa sayyiatin kana 1000 pirang-pirang kagorengan wa rafa'a jeung ngaluhurkeun hu lahu ka itu eman ngaluhurkeun Allah lahu ka itu eman alfa darajatin kana 1000 pirang-pirang darajat. Waqala sallallahu alaihi wasallam man saha jalma sami'a anu ngadangu eman al adana kana adan walam yakul jeung teu ngucap eman mislama kana pantarna perkara qala anu ngucap saha al muadzinu jalma anu adan fa innahu maka saestuna itu eman yumna'u eta dicegah itu eman minas sujudi tina sujud yaumal qiyamati di poe kiamah. Ida sajada di mana sarujud saha al muadzinu jalma anu araradan. Waqala sallallahu alaihi wasallam salasatun ari 3 golongan bidillil arsy eta tetep dina iuh-iuhna aras yauman dina hiji poe la dilla anu henteu aya iuh-iuh illa dilluhu kajaba iuh-iuhna itu aras. Imamun adilun eta kahiji imam anu adil wa muadzinu jeung kaduana jalma anu tukang adan hafido anu ngaraksa tina salah wa qari'ul qur'ani jeung katilu jalma anu sok maca Qur'an yaqra'u anu maca itu qari fi kulli lailatin dina saban-saban peuting mi'ata ayatin kana 200 ayat. Wallahu a'lam bishawab. Alhamdulillah.